asal. Kiai Musoni prek nyaritakeun kana hukumanana make sakabeh wadahan. Eta geunan wadahanana anu suci. Wayahilu istimalu jami'il mawaini at-tahirati min kulli jinsin. Halal hukumna wadahan anu disipuh bizahabi awil fidotin kumas jeung kuperak. Haram deui makena wawadahan anu disipuh ku emas atawa ku perak. Maksud disipuh teh nyaeta ditambalan seperti nanti aluminium terus teh ditambalan ku emas jeung perak. Nah eta teh sarua haram hukumna. Lamun wae in kasura tilahuhu. Lamun wae loba sipuhanana. Jadi lamun makhumna mah lamun saeutik sipuhanana teh maka balik deui cek tadi ke hukum asal halal hukumna. Kumaha tuh nganyaokeunana loba jeung saeutikna eta sipuhan eta tambalannya eta wa tahsulu minhu syai'un bi urdihi halan nari. Nyata nganyaokeunana teh ku cara di asongkeun kana seuneu. Lamun wae di asongkeun kana seuneu burung maka eta teh loba sipuhanana haram makena haram. Coba anda simpulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kesimpulanana ngucek hukum asal makanya sakabe wawadahan teh halal. Tapi di sisna kumusonib kajaba wawadahan anu tina emas jeung perak etama haram hukum dah. Kabagi-bagi deui kitu hukum teh. Jeung haram deui makena wawadahan nu disipu ku emas atawa ku perak. Lamun wae eta sipuhanana teh loba. Untuk pertanyaan yang kedua, apa tarkibnya lapad istimaluha dari kauluhu payah rumu istimaluha. Bismillahirrahmanirrahim. Istimalu tarkibnya aja. Tarkibnya fa'il. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.